nepi ka kieu deuleu. Si banyak banget tuh. Can apa sih lain? Can apa lo tak nanyakeun ge. Aya kana 2 minggu na dewek ngejedog di imah deuleu. Lagu gulung bapak dewek rek maot. Nyaeta teh kunaon cukang lantranana geus sabulan leuwih bapak dewek teh. Tina panona kawitna mah dikihan cucumuk teh. Eta teh Lebih ka bintitan. Biasana mah biasa we diantepkeun ku dewek teh na beuki deplok beuki naon enggak poe teh kakak beuki ngagedean dulu. Ngagedean terus. Mangkaning ente geus gede muk dulu. Nya gegerungan we bapak dewek keur gogowakan. Udah pasti atuh kegarangan di dasar. Malah nepi ka dadaekeun dahar heueuh ku lantaran kanyeri kasakit anu katarimana deuleu. Gegerungan nyautan kaca baku alon karasa angin lebak teh dulu gogowakan. Pasti atuh. Caca ku angin leutik oge. Anu jadi nyeri hate dewek deuleu. Nyeri hate akang atuh. Jang wayahna cenah. Amanat ka bapak teh. Pati-pati dewek ninggalkeun alam dunya oge hayang melongkong jalan ka gedong cenah ameh banglas dewek minta dihapura heula ka gunungan. Begitu na wayahna we silahi cenah. Kusir dayu tepungan. Watir dari gede geus. Simbaun apa lagi? Saya nak kata dia tak. Tumadak aing mawa oleh-oleh bagi kucing. Jang dukungan dah siapa karek kecep aing teh. Saya kada dengar tega sakitu bener pakai kucing. Urang naon deui itu da euy. Aya tepung rasaan asa napak asa henteu leumpang oge dewe. Pasti kangaranan bapak teu damang atuh. Kangaranan kolot tergering mah deuleu anu jadi ieu teh lebras ras inget mangsa lampahan ka tukang di mana dewek ngaeureun we bapak dewek. Eta sok nguhak camplak kompor tadi teh. Nguhak camplak anu jadi kolot. Geus kitu mah karasa. Geus kieu mah karasa ku dewek heueuh geuning dewek teh can bisa mulang tarima geus kieu mah teh hayang ditinggalkeun ku kolot keur kajadian kieu mah dieu. Kadang tidak maunana. Kaduhung ku bapak disaregjang kudu bager silai. Jang kudu bener kudu cager bener singer silai. Kata kolot teh bener. Rumah sia dewek teh asa kaduhayang. Eta kana Budak wae ayeuna atuh. dumadak teh oge dah-dahan we pun bapak. Aya dina kesehatan. Ai dewek rek curik wae da anger we geuning rek curik rek henteu tetep we da bapak mah bakal maot nya euy. Ari itu kitu teh mah da ancaman pangeran manggeus netela ti baheula oge. Nyatrak. Nya cek keterangan teh gerapi ka cinta ku maneh di alam dunya syakur pika cinta ku maneh ngan inget nu mika cinta jeung nu dipika cinta bakal pegat. Eta geus nyatra ti baheula kitu eta keterangan tetep we geuning etis kupina rek malakal maut mah dewek oge teu narima keneh. Pasti. Aya kita mah wajar nya. Nu ulah sampe ulah kaleuwihan terus. Mulai ditinggalkeun ku kabogoh kawin aing mah dibatan kieu mah. Dibatan ku kolot mah. Keur mah kabogoh teh jadi ngomong. Ya. Bari ngabambrekeun hate we ah. Ulah ngageringan salarea bari nogat. Ulah ngageringan awaknya. Ada syahadi anu bakanya kana dirina lintang ki dirina deuleu. Boya kieu mah bari ngaronda deuleu. Cocok kawajiban. Nama kewajiban. Gitu. Ngaronda urang ngaronda ngidernu rilingan besan waspada masing dia isi daya dapat cabayan ngebeting kujara repling kororaan aya nu nyari batan iris
nepi ka ngaronda di imah randa dulu. Pan jadi kewajiban orang syariah ini. Ya ngaronda mah kewajiban orang syariah. Eta teh sarua jeung berjuang kene dulu. Sabab naon? Sabab berjuang dina alam nu merdeka sabenerna kieu lain manggul berde hukum. Sanes. Tapi luyu jeung program-program pemerintah kalayan ngapresiasikeun oge ngaplikasikeun miwah gawe barang eta sarua jeung berjuang. Di antarana ku ngajieun keamanan, kebersihan, ketertiban sareng sajabina hatina teh darkum. Sadar hukumnya, darling, sadar lingkungan, ya, darti, darah tinggi, itu kalau kena gitu, darto, habis baheula, darto helm, di antara ngaronda teh nyaeta meminimalisir tensi kriminalitas. Da ai leungit mah moal kajahatan teh. Tapi kumaha carana ame memperkecil ruang lingkup kejahatan di antarana ku ngaranna mempersempit, mengurangi tensi kriminalitas teh nya ngan meureun berjuang teh moal ngawujud upami tanpa pengorbanan sok sisihkeun waktu sisihkeun duit urang berjuang kedaeun di negara ieu negara hak urang dulu wajib dimulai ku urang da hasil nabekeun urang-urang kene nya kumata ku dijaga ku urang teh sabab naon ku ayana maling eta teh saruan teh lamun dipikir dibolak-balik mah jadi barokah di syariah sabab naon pancakadaran kitu syukur nu kadenge nu karasa nu karandapan mun teu jadi ilmu rugi nya tong boroming kan lu kitu nu hade-hade tah kamaling-maling oge pan lamun teu jadi ilmu mah rugi naon cenah hikmahna aya maling teh urang cing kudu leuwih mikir yen urang teh kudu leuwih tarapi gerak lampah gawe hatina teh apik ai apik teh gagawean tina takwa sabab dina takwa teh aya wau hatina teh waroi syaur ulama kutan nabi pematan takwa teh dibagi 3 huruf hiji ta dua ko tilu wau hiji na ta nyaeta tarkul ma'asi hatina teh geus ngajauhan kana rupa-rupa fi maksiatkeun fi na dijauhan komo maksiatna ya ai kokna nyaeta konaa lain kona teh konaa hatina teh tumarima kana papasen anu sae jeung awon sabab naon hade goreng oge nu anjeunna ke wana nyata wau teh apik waroi apik teh neuneun caritaan neuneun bahasa ditukangan akal jeung elingan jeung sajabana tah di mana urang kasih jelema takwa bakal aya pangrupai di sawarga haras jeung loba pitulungna nya kitu deuleu marokana teh oge komo pan ayeuna tere aya tutup tahun 2018 rek mayunan tahun 2018 nya eta tahun anyar ayeuna urang nyawang mangsa ka tukang naon wae dosa urang naon wae pahala urang anu geus nyeuh kitu lah urang jadikeun contoh sakan urang leuwih hade ka hareupna nya katambah-tambah pan tahun politik tahun hareup teh bakal milih pamimpin-pamimpin urang anu bakal jadi presiden di negara can DPR DPD di sejabananya sok eta mah bade hiji mangga bade dua sok didoakeun ku Mang Cepot mah sing marareunang salena oge menang kumaha ulah hese ai menang dewe mah menang ridho Allah ai jelema anu geus menang ridho Allah mah di mana menang moal nepak dada di mana eleh bakal lapang dada ya sok aya mah rek hiji rek dua empe eta mah kumaha karesep sewang-sewangan ulah jadi pasea nya karesep mah beda-beda empe eta mah ngan ulah jadi pasea sabab naon kudu beda-bedakeun ku Allah oge pan jadi hikmah teh kalau syariat teh
sababna eta keagungan anjeunna wungkul ku beda-beda teh dalam sarua mau riwa sarua kabeh matu tong boroning sadunya ieu mah Kabupaten Lembang we naon Kabupaten Bandung Barat we beungeus sarua kabayang dengan pamajikan di mana kumaha peuting teh beda we rasana teh rasanya anak gitu maksudnya ya atawa Kabupaten Rana Udin we pagi juri teh Din we ini Udin berkemana Din gitu pada kaundangan saha Udin nabeuh naon nabeuh wayang sadaranna Udin ada sinena Udin deui wah rieu atunya kitu cenah lumatak teh oge contohna ayeuna seperti ayeuna kitu pan aya wayang mah geuningnya geus narima penghargaan di UNESCO sebagai warisan tak benda yang berpalasifah dunia dah 7 November 2003 tuh piraku terus bangsa urang tinggali wayang geus berdunia kieu nah sabab dina wayang teh palasifahna jero pisan luar biasa bacaan unggul ieu teh para wali baheula neuneun nya eta neuneun ilmu di sabana teh ngalewatan wayang sabab dina zaman harita zaman teh animisme dinamisme can aya agama nu aya teh lobana Hinduisme nu matak dicokot we kitab Mahabharata jeung Ramayana ngan diislamisasikeun sabab naon ame saropa artina teh akulturasi budaya akulturasi budaya teh pencampuran antara budaya Batur jeung budaya urang jadi ngahiji jadi salaras nya buktina diislamisasikeun tingali we ku ilahi tingali dina kitab Mahabharata Pandawa kabeh 5 pamajikanna ngan hiji Dewi Drupadi pikir kusia pamajikan hiji salaki 5 wah dirempuk kulimaan dah puyuhan kuat Drupadi tapi diislamisasikeun tepan jadi sira boga pamajikan Drupadi Bima Rimi nya Arjuna begitu dina Kulasedewa begitu deui itu atuh ilmuna ayeuna tah ku ayeuna contohna tong browning wayang ayeuna seperti gamelan we pan beda-beda ngaran beda-beda nabeuna beda-beda larasna karakterna oge beda tapi lamun geus ngalagu jadi salaras jadi ngalageuna dalam sorangan-sorangan pada muangkeun kakakeung sok pikir sok buktikeun da sok saron we hiji ayeuna takol saron hiji we unggul sokna tarikan ya tuh sok jadi pelongkot ku batur di itu jadi sorangan di sok pikir hatena tingali beureum beungeutna ongkoh di itu sok kageung hari-hari ongkoh ameh teu geueum tambahan ku saron hiji deui teh malah kayaknya bos tarikan atuh jaak sia teh lumayan lah tempat isi nya kalau diserahkan heula atuh sia teh tambahan ku gamah lumayan daya batur nya udah haneuteun eta mah tambahan ku bonang jeung penerus jeung rici tambahan jeung longguanana
tadina ngagigi eueuh nu ngademo ngahiji sarasa sapersepsi satujuan coba ayeuna sok mun kemana karep misalkan saron hiji sarendro saron dua pelong gambang madenda atau suling goyang dobret ayeuna tarompet sadayana ieu tarompet sare silen pasea kayaknya ciao bro kayaknya oke hese we noyon takolana nu beubeus puguh dedengieun aing sok mana turkeun aing resok kitu mah gerak cek bapak kades teh atos saya cekap beuki ka dieu ngaoyang teh kan we duit mah mere untung sih tentang deui baru kana kumaha dulu pak kades teh baeur atuh kolon aing teh soleh teh tingali Sukajaya Bapak Asep Cahya Wijaya Bapak Kades barokana anu di barengan ku sadayana warga Desa Sukajaya ngareuah-reuah nyaeta bilang kala Desa Sukajaya anu ka34 Dirgahayu Desa Sukajaya mudah-mudahan urang Desa Sukajaya sadayana cing Parajang Yuswa arageung milih ditebihkeun tina balaina diparakeun jeung rezekina amin ya rabbal alamin amin dina rupiah widang kagiatanna sing langkung ngaronyat nyaeta ngaliwatan tema rancake rasional amanah nyaman cerdas agamis global dan efektif arina waktos ayeuna teh sakedik geuning pangwangunan anu parantos di sanangkeun ku Bapak Kades miwah reng-rengan sejumjang karawatna leunya kantun urang rojonganna ti urang sadayana selaku warga datang tuna oge mah bisa ngawujud tanpa pugawe barang teh pandi urang mah palasibana ge pan gotong royong gotong royong sambil lungan lawe-lawe lantas eta teh ciri negara demokrasi dari batur mah geuning tingali eueuh teh kitu batur mah liberalis komunis nya hadir teh aing-aingan di urang mah henteu di mana urang teu boga duit apa bisa ngeclok ka tetangga dari bareng tetangga ka dulur di Amerika mah henteu di Amerika mah naon sababna udah teu wau jeung urang Amerika mah itu ya alah kalau kana teh kumaha teh gitu Bapak Koswara Yahya Wijaya, Bapak Sekdes aya, Bapak Windra Sukma Wijaya, Pak Robi Syamsuddin, Pak Osha Safari, Pak Hendra Kumara Sakti, Kang Agung Buah Tua aya, Pak Kadus Irfan Safari, Bapak Kadus Dede Setiawan, Pak Tatang, Pak Amang Rusmana, Pak Haji Maman Suparman, Pak Agus Sukarya, Panjang Saifuddin, Wabudi, Abah Non, Ibu Hajah Yani DMC, miwah Bapak Haji Yani DMC, ayah, ya, Kang Elvan Ginanjar, sarang Teh Melana ayah, Pak RW Gobah, Pak Supartomo di Cimahi, kadieu sarang Cep Dede Dolarna ayah, sarang ibu nanya, atau Pak Ustaz Uje, ke lajeng dewe ke tuh di Garut. Bapak Robi, Kang Kirawan Gunawan MC ayah cenah MC-an tadi gitu
Pak Haji Jajang Nagrak, Pak Kades Dede Hermawan, Bos Agan, Bandar Kemang, Kang Dede YouTube, atau pemirsa wayang golek ayahnya, misalnya Tedo Yuji, Api Gandok ayah, ayah nyawer dulu, Bapak Sekdes, jazakumullahu khairan katsiran, jazakumullah, Bapak Sekdes nuhun, bagja luar biasa, 200.000, cacak di sekdes, ngomong di Pak Kades, Bapak Sekdes 200, Pak Kades mah mual henteu kurang di 1 juta mual. Cek Pak Kades mah kitu-kitu ting medalang deh bangsa teh gitu. Hah, aduh. Ya. Halah tuh nya tong goreng sangka oge. Pak Kades nyecak. Alhamdulillah lengan hanyakan di amplopan deuleu. Nama ke jeung hanyakan sagala. Oh, da di amplopan mah teh nyaho gede leutikna deuleu. Apanan kitu deuleu. Aing nu nyecep mah eta mah leutina dasar hanyaan. Nya kadeudeung teh. Ulah dipeta ku urang. Bab naon eta mah nya eta bukti resepna ka urang. Nya. Heeh, da jeung teu dibatroy nyecep mah. 1 juta mangga nuhun. 500.000 teh sawios. 100.000 teu naon. Sok sanajan 5.000 ge teu naon, ai teh era mah kitu. Lan Bapak Camat aya, Bapak Camat Lembang, alhamdulillah nuhun kagunturan madu karagaragan menyan putih kasupingan Bapak Camat ongko ditnya. Jakang Sareng Bapak Kapolsekna aya. Alah, alhamdulillah nuhun. Kana rupiah rajonganana Bapak dan Ramil ongko. WC pohon ongko. Alhamdulillahirabbil alamin. Pamudah-mudahan anu nyecep cing kagendosan anu langkung-langkung cing ribuan kali di ieu digentosanana cing diganjar ku kasehatan nya anu atuh kanu teu nyecep oge doakeun ku akang doana kembalilah ke jalan yang benar. Gitu lepas Jajang di Lembang ya Nagrak penambuh ke April di bijanya April di Nagrak di Paji Jajang ya ngeri udeui PRW Nandang kalau dewek itu sering abah om kan itu PRW Aep Cep Acep Ika tuh teraka syamat baik wakang nya gitu dalam Yosef Karya, dalam Yuda, Deden Kosasi, dalam Jumuk, punya segede di Rosa Urus ya waktu itu. Itu dulu baru kena dia oke. Ada dalam Dadan Opik Sunandar ayahnya. Bagja luar biasa orang ditepung lawungkeun di amprok jonghokeun etang-etang orang teh nyatana orang teh nambahan dulur na penting nya sing saha jelema anu mika cinta silaturahmi bakal dipanjangkeun umurna dilobakeun rezekina dipanjangkeun umurna sote di mana urang maot atau anak inju anu bakal nuluykeun contohna seperti dalam ieu dah kumaha teh lasara Abah Asif Sunaria almarhum pan min ngajrak ka dieu teh geuning tuturkeun ku dewek tuh ari kahadean mah bener tahu palurah oge pan sobatna Bapak Kades acan Bapak Kades Dede Hermawan di Ciberem ka dieu sareng kadus omanya nya luar biasa atuh cenah ditambahkeun rezekina di mana lamun urang loba barayat di mana urang irit kenduk ka dieu teh meureun di mana datang ka imana dipilaku kopi-kopi we mah teu disampakeun tinggi deui nya ari loba dulur mah kitu tah mun kana teh oge masuk kopi jeung wudu nu mata teh oge lah pokona mah cing urang yang Yuswa we anu miliknya kedua kalian di dia tuh alhamdulillah desa Sukajaya Lembang Jaya Salimina amin
rancage teh babarengan teh. Lain main deui bapak aing niku. Teh ka bapak kan. Heuh da sehanteun saja dewek ngomong keduk ngalir ngidul oge tetep we da hate mengarah kaca kitu. Oh nya pasti da Baru jadi pikiran dewek teh heuh bisi dewek irit ka dieu efek bapak geletuk maot alias teuing. Denungkulan teuing aing taetan jadi kariwang dewek teh. Amit. Amit-amit ya. Nya sehat. Sing sehat. Sadayana nya. Amin. Atuh kades oge didoakeun ku akang sing meunang jodoh deui. Naduda eta teh. Nya, ya. Pak Kades menurut lagu. Ye, tadi kadiekeun si teh. Hanas ngocoplak wae dewek teh. Nya. Bola pemurut lagu syukur lu. Buru pemurut lagu akang. Di Pak Kades menurut lagu nate Kidung. Kanggo sadayana diaturanan cenah. Atuh ti bos bunga Haji Dadan. Laguna Tepang Sono. Eta bener. Atuh di Pak Kades kene deui ti Wangsit Siliwangi. Atuh cenah di hamba Allah yang mana tulisanana. Bambung Hideung. Bambung Hideung Wangsit Siliwangi, Kidung Tepang Sono. Cik kumaha kang da. Opat lagu tau daek kabehanana berbeda waktu akan. Maka udah waktu. Bambung Hideung we nya naik Wangsit. Eta. Nya ka luyunya jeung pangwangunan ongko di bagja 3 periode itu Bapak Kades teh. Bapak Kades teh. Nya marukan atuh kangge ku masyarakat madeuleu. Bagja luar biasa doakeun urang sadaya cing panjang yuswana Bapak Kades agung milikna. Panjang jabatanana amin ya rabbal alamin. Itu da jelema make depan. Khairun nas an pauhum linas pangalena jelema anu geus mere manfaat ka jelema deui. Ibadah eta oge hade. Heuh. Coba Bambung Hideung naik Wangsit Siliwanginya. Prung kanya. Lah, kaulan sia. Ya au. Sok pakrangkeun harte ka bingung kayaknya. Ngesang-ngesang aing tuh. Oh, itu ngesang-ngesang kita yang menjauh monoyon teh ka handap leuh. Mah ke baturan teh. Era dipulungkeun ku batur. Eta sok aya stigma geuning nah hadalang masyarakat Raki. Hadalang mah boga kanyut. Pan kitu cara ilmiah mah. Ilmiahnana cara dalang teki wae sabab dalang mah ngawayang teh capek, sok keluar kesang. Jadi pikir jadi kesang. Gitu. Eta keluar banyak monoyo teh anak cara ayeuna tadi seki aing teh. Sarua jelema. Sarua aya liar. Sarua. Gitu nah coba. Burung ah. Gerak usaha ieu ke kieu. Bapak Kades Sukajaya Pak Asep Cahya Wijaya Teang Menati Urang Sukajaya anu baralagu tipa jajan
Kidalang anu jaga suara Sunandara Sunaraya Nuju dicai Gunungan abdi anu pangkasepna Nuju dicai pada belum sawer itu ninggalian mendewek munasabaran desa Gunungan abdi anu kabogohna geulis aduh ampun ngolo situ ngolo nepi ka kamu kona kayak gaib kene aing mah lain ngolo nepi ka BBA aya kitu gunungan abdi aya padalang Yosef tah haturan kidalang Yosef karya aya hatur nuhun Dunungan abdi masih diantos belalong kosabatan iya kak ini meres kain deh hatur nuhun Dunungan abdi anu pangkasepna saalam dunya udah sami-sami ya saliraku awit teh pangajol buah lantaran itu cat nandang anu gebageun babeh sama anu geulis sorak bening luhur mika aparat desa sadayana salayau luhur mika paripangon Karari itu kasih kafir kayaknya. Nah, pakai negara itu kumaha toib. Wanis gitu kayak juga toib sih. Sia deui atuh naon nyalakeun ka kuring gerak. Moal pati-pati datang silaing di kendangan dewe di keplos-keplos samun teu dibadamian heula ku sia mah. Nyaho deui oge dikicupan lah. Kitu kelakuan di sia mah. Bubudakeun kelakuan itu teh. Ari bubudakeun teh
nyaeta saregang sapripolahna mata nyilakakeun diri sorangan jeung jadi hatekeun batur. Amak mah amak ngan eta leungeun tong ngope pangkahana. Lah kenyem goblok. Lain era ibu-ibu tinggal pating corongok. Ari adeui ibu-ibu bola. Ari adeui aya kudu mrenging gitu. Ibu-ibu bolotot teu bola. Nyaga gareup. Lain di tukang kagarona ari ateun ayeuna. Ayo we aing ini ka tukang ai ateun eueuh. Ateun ayeuna bereskeun ayeuna. Aran ateun kene. Syete rek eureun mah sok atuh pangarokeun kusieuna sok. Nah atuh kabina-bina teuing si teh teu nyanyahokeun aing keur ateun kanjut di situ. Orang si teh. Nah, eta punya kanjut. Aliran bapak camat jeung bapak kades kieu teh. Ngaranna si teh. Nai aing pangidin kanjut kudu disebut toge. Jangan disebutkeun atuh, jangan digarana yang disebutkeun mah. Diem. Hacing lemas maksudnya, hayang lemas mah kelasnya sia. Ledeh-ledeh sugan. Nepi ka teu daek eureun ce teh. Aran atur monyong. Dipangarokeun usia ulah aing digaro kieu cik atuh aing mah. Giga-giga tadi kenangan atuh aing teh ateul kanjut kuari ngeurekeun usia atuh. Lain masalah ngeurekeunana eta ku era harapan publik. Harapan umum. Cing boga etika waha cenah. Ini KWC. Bunga. Rek eureun mah. Bunga dah kene. Si belekuk. Nah, Senin, gelut saja aing. Banyak gelut sia, sak. Bener sia, sak. Asli, sak. Dar aing mah. Gelut jadi masalah keur aing mah. Hah? Ngan pikirna geus lain. Naon? Ayeuna si Cepot jeung si Dawala gelut, bener. Adi lanceuk. Gucur selembur sejagat si Cepot si Dawala gelut. Leuheung basa urang gelut September berbutkeun ka Bogoh. Leuheung basa urang berbutkeun warisan. Cek batur nanya kunaon si Cepot di si Dawala gelut kulantaran si Cepot ateul kanjut. Tepira masalah si Cepot ateul kanjut tapi ka gur keur gelut. Urang gelut duaan pasea nepi ka udah bisa melerai, udah bisa-bisakeun nepi ka datangkeun polisi. Ditewak urang duaan, dewek di sidang, kudu ngajieun persaksian hareupeun hakim. Cek hakim nanya ke aing, kumaha Cepot ieu kronologisna? Aing ngajieun, aing biung. Jadi begini hakim, begini. Jadi aku teh lagi duduk, aku teh rek nyem kanjut. Geget teh. Si Dawala tidak menerima. Jo cekuk sama aku pukul lagi, lebih ke gelut. Cek hakim kumaha sok kumaha? Oh berarti ini bukan salah Cepot dan Dawala, ini salah kanjut. Kabayang usia kanjut diponis 7 bulan penjara, nyangheui we di penjara kieu ahna sateh. Nah, teh gara-gara lesu. Masalah kanjut wae nepi ka panjang. Ini mah teh oge tong ngajieun perkara da sok lah. Da lobana di negara urang mah kitu. Masalah-masalah kecil wae digedekeun jadi apa sia? Apa ciri negara urang mah bineka tunggal ika. Naon hatina berbeda-beda tetapi tetap satu jiwa. Ulah jadi bineka tunggal teuing. Ulah. Beda seeutik cekuk, beda ismo seeutik pasea. Ulah. Nya. Bakal ge Sri Wangi, Sri Asa, Sri Asu, Sri Asaan, lain Sri Asaan, Sri Asa ieu. Wangian eta sudah. Sri Asa tuh. Naon lah? Naon? Bor. Ada nyata. Siapa? Kita ngomong lebih kampung satu lebih kali yuk. Naonnya Bor. Siapa?
jelema teh wawanianan ka aing pot batur mah aden ka aing deh. Nah meni haye jadi menak pisan si eta. Jadi menak. Saha? Sada nu mengipi sang sidawala. Lain kayak tumapan balau ge jadi itu di lu lah juragan lu saha juragan kaca itu dia tuh wala sadami cepreng gitu suara siga ini kan kegencet pantok gitu kan ulah kaget dia kau lapor Gusti dorongan nyaho udah nah pakai nyaho makin nanya ke kuring kudungan anu biasanya gitu siap gitu ulah kaget pun guys arah kebenaran jangan semua baktos modok agar hari babon kurang jauh curing saja jangan aku sama baktos onyok juragan ngompolan terima dawala nah udah cari gimana deh semoga duit lain kata sedang uci atung nih agar kerau di dia Nuhwi, habis dijumlahin dunungan gitu. Dunungan desa, panloban dunungan mereka. Ya, anu bagere ke abdi. Nyai wati anu haat. Ada pedit materi tepungan ku abdi yang naon, kenyiri hati abdi ge. Sia teh kesaha dari begitu deh. Keur pedit. Kataula, dagan mah kakapungan. Luas sakitu mah cek hareupeun oge. Kan? Apa? Abdi teh berenepangan sahawen, waat di depan citipun Bapak. Bapak mane? Kumaha sehat Bapak mane? Geus sabulan leuwih kalau tetepungnya Bapak mane. Belum aing sudah wala cerita. Lumawi. Sebulan campleng pun Bapak teh terdamang, kan? Kertenama menuju udur Gerinau kawinna menonton pohon dapat menonton pohon panon keserang Bapak menetek kumaha ya sudah numawi terdamang panon kan atau nalin bawa ke rumah sakit nyeta atas gimana ya abdi itu anu jadi ruas nanti abdi teh kawinna maka kiihan kudu cunguk kakihan kudu cunguk muhun ayo teh jadi mamalan teh jadi ngabintit teh jadi bintit kena panonna teh da biasana mah dikihan kau begitu naon teh pelupat teh kasih luas ka kolot ngihingan sia mah geus ber pispot teh coba sejarahnya pispot tuluy kawinna sagede kaleci agan ayeuna teh dugi ka Syaageng mu gelas dugi ka hargungan ruas nyaeta bapak teh jejeritan ngegerit meratan langit ku ciak meratan jagat cek bahasa dalam nama hebatnya bikin kapal begitunya iya kami berdalam ngeterina agan si kan langsung kena pokok meni lain bisa ada kaitan dipuji ke rumah dia aduh hebat tak gitu kayaknya tapi gini itu dugi kan jeritan pun bapak teh malah kadang-kadang kapiuhan teh emut di bumi alam pingsan buki dia buki burung buki gunung padahal pun bapak teh sifat non socana teh kah anu jadi nyeri hati abdi teh cenah sepot bari jeung nya kitu teh bari jeung bias pamunteunna pot wayana we si lain ka piseun dayu
tepungan dunungan maneh saha we nu haat ka dieu bisi dewe kaburu tilar dunya dewe teh hayang molongkong jalan ka gedong hayang praskala dewana teh ame teu geuneuh teu maleuk begitu karena papa maneh gering kan waduh tak apa bejana bos kumaha lamun kaulah natangka itu eta mun kaulah kaulah mah Aika maneh teh kamu sudah teh ya bener pangan ka Prabu Yudhistira manawi jika nama Prabu Yudhistira teh wajib sudah jeung sibuk kok langkuna oge bakal ngawakilkeun ka kaulah ya saha we bageun anu haat sareng menuju raja Langgang wakosna kitu manawi por blah maneh apa naon anu juru air maneh apa kejadian di negara Amartayuna pan sidik paman Arjuna teh teu aya potlu muhun agan seterang abdi teh Ajeng Rama Bima daya leres tah kaulah teh keur matroli rek neangan di mana ayana laratanana menikah terus ketutuhnya kayaan negara kata mata-mata bapak tedamang wayana bo lamun aya waktu kalian nyase benang atau aya informasi tik Kanjeng Rama Bima oge paman Arjuna yakin kalau bakal ngacucuk ka wewengkon tumeureupis saya nama ayeuna we agak teu bisa aya kuat pura-pura lah teu bisa bicara kehayaanna baheula bicara kehayaanna baheula ka aing bawat waktu berkampanye manehna datang ka imah dewek teh keur ayeuna butuh dewek mana hese dong kemana karab semua teh pan sidik kalau teh keur kayaan bingung gitu nya utang kosna saha we sakedap magan sakedap nyabat Pedra Prabu Batara Kresna kalarasan anu nuju milarik pang Indrajara pasamprok sareng Raden kana kaca di penempatan Bapak kaca bot lah aya gorowokan bot lah aya gorowokan saha nu gerok lain ningali geureuh ningali sia lain Gatot Kaca cak urang kita beli hayo gitu aduh siapa jadi ngalima diu saha kan gua Batara bot anjir Gusti aja gua Batara Gusti Batara ka dieu deuleu mun bejangan gawe di sana ini pasukan dewa gawe dia menirawas ieu seueur korban pasukan dewa gawe menirawas aigek Aibrus mun teu bejahan ieu kakak aku berarti nya mau aing ngobrol atuh SMS maneh teh mata bejahe kayak gituan maneh teh nah saya bosan di Bruce tuh terus wae seperti dia di zaman Abah Sunar ya kan Bruce wae kuning ayeuna eta saku balang wae jeung talaga begitu geulus teh euy sapa kamu jadi kieu gara-gara kamu jadi kieu uratna kaluhur urat ini dia jadi dia berada jago oke lo dehemkeun mana ya mungkin siapa jijieungan geraku kitu sudah kelakuan deh eta geuning teh apa ka maneh mah alana jadi kieu gak siap bisa menular jadi kieu tuh mah geus gitu-gitu wae jadi heureuy dengan apaan borek garelo kebehanana dulu kelametan wah Gatot Kaca antos wah datan dina tangga deman datan dina tangga deman ewu pakulingan rana pakulingan rana
rumah dia buat kan dia kan pun bapak dia kan dia kan dia gelak saya sebenarnya meninggalkan dia ya itu karega pemimpinnya ini mah nyalakan semua bapak terus nuhun sanaos di abdi oge nyalakan nuhun dong nah lanjut kita ternyembah geuleuh aing mah ngomong aing dipancah langsung kata kasa tibalan geuning aya uwa di dieu uwa teh maksudnya ngalayan ka dieu teh darukeun ieu tibalan uwa maksud ngalayan bade mermanakeun di mana Arjuna jeung Bima tibalan datang ka Indraprahasta ka puseur dayeuh disampakeun Yudhistira reuas ka tinggeulingan aku jadi kasar tukang cenah sacan tua datang ke itu teh pratos aya nu datang bari jeung make wujud Bathara Kresna iya cenah eta nu ngaran Kresna teh nginjem layang Jamus Kalimusata bari jeung teh terumasa pujeng hingga kanyaring teu ngimpi-ngimpi acan ka karaoke make jeung pusaka layang Jamus waduh jadi kacudatan layang Jamus Kalimusata dipaok dipali nepi ka kieu nu kejadian nepi ka kitu wayahna teu kasar dawala aswa jingga bantuan kaulah badeh ke patroli tapi temu pentungan saya patroli yang dimakan naon nu mawi tepang jadi sebelungan maneh gimana wae nya nu mawi kagukulung pun bapak bari maot bapak maneh kunaon hah kau curi pun bapak bari maot kagak kunaon Tumawi nyeri panon dugi ka sageurmu aya dageuna teh panon teh eta teh gegerungan we unggal wongina teh sakapeung pingsan kapeung teu eta cenah padi lomok usaha we kagedean anu aya puseur dayeuh oh kitu Kiraha akan kituna engke geus beres ah nyaan bicara kerhayanna bicara terhayang cepot wayana bejaan dulur maneh baraya maneh dina waktuna coblos ieu si ieu janji bakal mensejahterakan rakyat ieu bakanya nepi ka motor butut aing mah digadekeun ayeuna geus jadi mah geuning aing ngalayan oge nepi ka yang dapat kieu tarega jelema teh mudah-mudahan we sing ngari cek dikotok geus tuna maneh belum sudah ini waduh wate ninggal dina gambar lokian ye anu maling na teh hiji buta kenapa bisi teu katingali panjeun tah buktikeun dibalas naon dagan gambar lokian sok serea nyawe geuning mangrupa kedua Bathara bener dibalas ningali akan ningali daula sikat halah nyawe geuning jangkung gede beureum-beureum begeutna sumuhun rata-rata lembur mebangsa tuh mana jarahat beut teh bener daula Utara mani deui jeung lamun teh nyieur beuteung tara disang nya Utara bayar hutang kampana mun nginjem teh tara bayar hutang ari cek teh ka teh eta ka jelema bangsa goblok sia kain sia karek sadar da eta nepona da mun nginjem tara bayar hutang lumasa da aing mah dan eling edan eling kumaha edan eling aing mah di mana nginjem eling di mana dibagi edan aing mah rada gelo cikargan ninggalkan we ditu jagung gede nya beureuh beungeut ngan teramat nginjem duit ieu mah gede duit
bro biasa ninggalin ya kan ini kan bisa kok biasa abis ninggalin video lain nah yang ninggalin video week alah nah siapa menit ayo mana otak menit omes doi grup deh diam kayak kan tak benernya itu aja di bawah tak iya anu denawa teh nungguan dulurna dulurna kapal wates negara di bawah tak uang maksud teh rek ngajadikeun dulurna eta denawa rek dibawa deui kuat layang jamu sekali musada wayahna hidup ngambah ke Ganawian di wayahna di mana pelayang jamu sekali musada geus bener dina leungeun wayahna tewa Bogor saya malah sakitu tua warek ngajadikeun denawa anu buat eta nu maling layang jamu sekali musada Prabu Patra Kresna minda rupa salin jinis ngawujud jadi Senopati Banjar Denta dan mirahin Kang Samia dan mirahin Kang minda rupa salin jinis rupa salin jinis wayahna kasih saya lah agar naon juga patah kopi itu jadi saya teh batur eta buuk jabri panon bolotot itu masih huis wayahna keterasa saya malah saya kumaha daulah gini keueuh bakanya berkah lembur urang leuy lain bantuan heula we heulaana ulah waka goreng sangka jembatan goreng sangka mau beli goreng tempe daulah aing rasa goreng gitu lah sing benar rombongan jeung aing lah Banjarpati anu nuju lumampah maksad barenya ketan rayina nanging ieu Kresna mihra aing bayunan nyatana Patih Banjarpati kan gini dia atas nah gini dia nuwarana pan diritu nuwarana nyata saya jadi bohong sesong itu nuwarana bila teuing da batur diuneon kan tapi hasil kan hasil walah syukur we hayang hasil makana ari carana hasil teh kumaha nyata kabeh ngajadikeun Kresna teh raja di negara Dwarawati eta teh kapirakana Pandawa au dipika polot ku Pandawa dikersakeun akang meureun hasil nyata mau layang jamu sekali teh make wujud Kresna gitu kan iya sikan mana buktina layang jamu teh tah iya hor nah gini ngukur lamat bodas nyata aneh-aneh wae Pandawa mah nu kikieu wae dijieun lambang tapi moal patipat dijieun lambang lamun eueuh khasiatna jigana makana kitu kan wae lagi cekani sae siap mah nuhun kangluh luar biasa eta ka dikrian akang tiasa minda rupa saling kini situ kang ieu hari akan bisa nami teh mau sudah
naon deui anak kami. Raku pohode pan mineng pangide. Sanes lain pohode apa? Akang Banjarpati, Banjarpati. Oh, nuhun atuh. Kunaon mah begitu? Lain pingkeun. Lamun kuak paok tong make wujud batur hari demikna. Nah, ulah sok kitu taeun teh. dilekakeun batu. Dilekakeun batur. Lajeng ieu Senopati mamalihan pulih ka jati pulang kasar dan dia tresna. Haget dan merah ningali haget dan merah ningali dan rahingkang nafsu ka gila-gila ya ingkang ka gila-gila diri atina gunung lusi cacing paingat desaka sebuknya malam nyamuk ini kurang ajar kau merotenyo kasamaan tinggali kau Raden Gatot Kaca terus ningali kresna lompatan dan tak pada dinya ketan ieu sang pati modal sia ulah ya bunang ya ulah mana Tadi hareup. ya harap bener sia malingnya bener jauh kene dia ini sebab pengkolan deui Dua pengkolan deui. Ada jauh kene rupina Lebih tong sok gede bohong ah. Gede bohong kemari akang. Gede di payun. Ada kali gede dinga. Hutang pati bayar pati. Hutang wirang bayar wirang pot. Bentar. Asya beunana. Kadulungan. Kaagan we teh. Leuleuh sade. Aduh. Awet kudagan beungar. Lain ku masalah beungar na kudu teh sopana lebung. Jang. Beunang. Bangsat beunang. Kali mana? Hareup. Ditu. Sabaraha urang bangsat mah Jang? Saurang. Anu nangtung anu ngagoler. Nggak boleh. Hutang pati bayar pati. Hutang wirang bayar wirangnya ah. Bener. Nama nereng. Sabab dina waktu enak sia jadi bangsatnya anya. Dina waktu ayeuna mangsana wah balik goblok sia. Bakal dipetik pati dia nyawa. Rupina ke cios. Cios sih bijak. Halah, lumpat si goblok ini. Dina waktos ayeuna bakal dipetik pati di ala nyawa cia. Naon sate? Ya. Eta ciceupna ge beda sia. Ciceup akang teh nyaho. Beda leret lagi. Alah, Gede durian. di kumaha kan? Dikepret. Lan dikepret. Model kepret abdi keur ngora kitu pisan teh. Ih, sieun bahaya geuning. Udah. Honang sebangsa. Honang sabar banget. Ketara mandi teh pakai sia.
Sahasia. Ulah jadi bangsa hidup teh. Sahasia. Lu gaduh bingkeun, ngerakeun gitu teh. Kurang ajar deui hidup teh gitu teh. Tapi kageuleun batur kitu petani kalakuan teh. Tadi boleh kerja. Teh sopan gitu teh. Ngarugikeun batur tuh. Pak jadi fitnah kasarea. Bika keleuheun ongko. Tong sok kitu gitu lu. Sareng ai. Siswa. Balik siap. Gol. Sahaja. Ngaran kaula Gatot Kaca. Gatot Kaca. Urang kaula urang dieu lurah Tamanagara. Siapa mereka itu? Belum siap. Siap begini, ayo kenal baik. Fokus ke yang sedek. fokus ke baik sebelum siapa Pak? Itu dia musuh ini. Selain dari itu. Aku bukan saya juga maru itu. Gatot Kaca gua bisa sebab sakit jiwa gadingan litan di kaula Gatot Kaca. Nasya ngaran kaula Gatot Subroto sasahan wani ngaganggu keamanan negara. Dina waktu ayeuna kaula selaku lurah dampak yakin bakal hancur awak anjeun. Dah. Aduh. Bau beri. Woi, gila mata gelo, boh. Wah, kurang segitu mah. Mali segitu mah kedunungan. Lamun anjeunnya mah ngaku lalaki langit lanang jagat atosan bejana kulit. Sing harapan kumaha we cenah lalaki. Ulah make dikepung kieu kos pungapung bakong ka ieu. Tanah. Ulah mungkin cenah sikir sia, ha? Sikir. Oh. Hari Cirebon. Nah, ulah sia. Dukun makan beki. Ngarekeun dukun aing. Jika sia. Kuat. Kurang ajar teuing sia. Aing teu suka turun jeung jelema sangsara kosia. Nya ge aing sangsara mah milu nya teu sia, no. Kurang ajar sia kurang ajar sia. Tuan yang begitu saya mah. Kedaungan sebulan. Sikir sia. Maju, ayo bos saya kan.
ngajalan bari nejekeun dua dampas hukum kana dana kaula kurang ajar sia oi sia setan kurang ajar sekali Gatot kaca teh murid aing. Aing murid tak kasep kitu aing. Guruna kuleung. Goreng patut jeung sasara. Pateh mah ditipuan we batur. Ali. Sok siapa yang lain? Bener deh, sok. Hai. Awas mah. Teu beuneu. Sakares. Eta gerakan terakai kata bakal gitu betul nyuruh kan gitu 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 tuh gitu tuh gitu ulang sudah tahu kali kan gak sekalinya kurang ajar siap wah itu dia hotok wah itu gue sota wah itu gue hai siku ku aing setan sia agak ku aing kurang ajar hei kita cak tulikeun siapa kan maksud pada dikepret ieu patih nanging ieu patih emot datun purwadaksina purwa wiwitan daksina wakasa ini nyatana kana elmuna lajeng ngerus bumi kena asup kana bumi kena iya pak Bot Alicia Papa akan dijajah masuk dan pada pesan lain masalah masa Alicia siap lah nah biarkan masuk ayo bayar mana ini sekolah bajakan sahur Prabu Juri Sira gitu dan ya dulu ke mana ini ayo kan ngalian ka jero ngalian naon eta musuh deh we yakin ngalian si otak teh kebakar we musuh ngalian oh mana eta digali alah makan itu mau jujur dulu lah naon mau Yusuf sia naon tukang bonai naon kan ngalian ayo tukang bonang aya usul kumaha tuh orang pacul wah keburu wayang manten terus ya kecapean awak meureun ngesan terus deui macul mah aduh kumaha ieu kumaha tuh kan urang setrum itu ai sia saja pining belut tuh nah agan make jeung bingung-bingung kayak gitu kumaha kapan saya kawan tuang raka nah bener raka kaula curagan antarjak anu aya dina catur pertala catur iku apa pertala lapisan bawang alah bener tidak langsung setan bener poho kaulah mengerti ku baluang gitu lah agak
Kakang Anterja. Yai. Siap. Ampun terga. Sanes bade. Caplak sanes bade teu wiwaha kasadina. Margi kaula nyuhunkeun bantosan di kakang. Punten. Bijina. Kakang Syafii ina waktu abdi aina keri tetap lagi polisi bantuan abdi 100.000 ini suku nilep lah puas pahe Raden Anterja ngadak muncul nyatana ka jagat pramudita kaya ngatur ke semua pangabaktus menuju panjenengan Kakang Anterja. Nuhun Nyai. Mega nuhun. Ragan nego ngajak kopi wae. Baru kesaha setolangan nyangakeun semua pangabaktus kaujuk juragan Anterja. Nyai. Nuhun Nyai ganeng gelok euy. Kasih goblok. Otakna teh naon ya agar ongkos kabinetnya mah ongkos nyerekan kumaha teh tinggali ka tukang maneh lah ka tukang maneh tinggali ka tukang maneh tinggali lain kaluhur ka tukang nikah ya aduh tapi kegeleun teuing sia ka tukang sedeh lain kaluhur ka tukang bongi so dia tong tangga tunggul aduh tunggul deui kaluhur sedik tunggulan siapa ngahaja we diliwat bunuh yang aku cuma mengabaktur sejuk akan Pun terima Pun terima terima langsung lah terima jangan Pun jangan jangan lah kerana Pun kerana dia lah kerana dia nyata mau yang kita bulan juga baca bulan nyata meninggalkan kumbapan terdamang kumbapan terdamang boleh boleh gila bapak mana suhun bapak mana bapak mana bapak ni itu kan tidak masalah hang duit lu nuhun we kan naon is lu kemana we karang otak teh otaknya kena duit tahu ibarat ayo lagi meninggalkan kaulah kermudah musuh kan mudah musuh ibarat musuh naon membaling layang cabut sekali busana baling layang cabut busana ibarat di mana musuhnya wah mesti kepret ku kaulah teh langsung nerus bumi ke Adam kajero ibarat dan pun bapak kedamangan di sini lamun asup ke jordana di mulak ke akan pemilihan di bala nemu itu bisi eta musuh diulah kuakal kahanap langsung long naik kaluhur wayana bagian aja ayi kaluhur akan kahanap oh gitu iya ayo pemana ayo bangga ayo anjir dulu alah hiji naik hiji dulu iya kahanap satria bener sukses tak gitu ada ajak teh nama siapa
kitu di nyaman bae tramere kami nang teuing ngejeungna telah dipohokeun we nu beuleung-beuleung naon urang pertikeun kumaha tingali juragan Antarja jeung juragan Gatot Kaca kompak adu lanjut aya pertikeunna kumaha dewek Antarja silih Gatot Kaca contohna kaitanna di tetang dewek digi yi kita sasaha Antarja aing teh aya naon di sok yang geram ah sama sada rumengi sama kita guna gedean sakitu urang teh sok ampun gedean nah gedean deui nah oh teruskeun nah saya gajah goblok di sini jangan we aduh ampun gedean tojo ngajarin sete tuh tah gedean nih langsung ketika semua dah mereka nih dah kurang bener kan gede wakbar hanya gelau semua atau nak kemana bertiket nih mah begitu tuh pak ini lah dua yi goblok ninyaan kain deh ayah naon terima kasih nuhun peradas gawe wirang aing tong aya naon di sekitu aya musuh gitu berikan dia ya pak dua puding dua tambah dua yi naon apa sadia masa teuing batur bom oge si eta hayo we kalau kotak ini nya yakin pae kaulah silakan dulu kurang ajar hebat keluar kata bahasa saya sampean anu balik layak cabut saya saja saya ngaran kaulah antunya